Bismillahirrahmanirrahim. Ismam. Ismam. Awa coretan langsung kana bet. Ismam cek hafazna la fadla ta'manna. Dina surah Yusuf ayat 11 na. Ya kalian imalah. Ya ge awa catatan langsung kana bet. Imalah cek hafaz dina surah Hudna. Dina ayat bismillahimajrehana. Nomor kaiji ismam. Ari ismam di dia langsung kana bet tanpa penjelasan naon ari ismam, kumaha ngaran ismam, di mana ayana ismam ye. Ari ismam teh nyaeta ceuk Sunda mah ngamon nyongkeun bibir dua. Ceuk Arabna dhommu syafataini wa'idal iskani isyaratan domi min ghairi sautin wala tanafusin wala yudraku illa bil basori. Jadi ismam teh kieu. Samemeh kana contoh, ismam teh domu safatain ngamonyongkeun bibir dua dina nalika maca kalimahna. Bibir dua dimo nyongkeun. Wae dari sekali isyaratan ala domi monyongna teh ulah samonyong-monyongna tapi isyarah kana domah. Bu, u, bu, u, berarti monyong nate, u, tak itu monyong nate nya. Min ghairi sautin wala tanafusin, tapi eta monyong ulah aya sora jeung ulah aya napas. Berarti ieu. Tah, itu ulah aya sora, ulah aya napas. Lamun aya sora, u, bu, tu, tah, ieu mah ulah aya sora, berarti ieu. Tah, gitu nya. Wala tanafusin, wala napas. Wala yudroku illa bil basori. Jeung eta ismam moal bisa kapangi kajaba ku jalma anu nempo. Nyaho atuh. Naon sababna? Sabab ari ismam teh hiji gerakan manyun nya. Ceuk Sunda na mah hiji gerakan manyun anu eueuh soraan. Jadi moal bisa kapangi lamun teh ditempokeun, moal bisa didengekeun kieu. Kajaba lamun kajaba kudu ditempokeun eta ngaranna ismam di dia ismam cek hafaz na lafad la tak mana tadi dia mah ngangge imam hafaz dimasukkannya asal na la tak mana teh surah Yusuf ayat 11 qulu ya abana malaka la tak mana asal lagi tuh la tak mana terus di ismam kan ada ismam tenawa monyong bari awal soraan. Tak gitu berarti la tak mana ulah manuna lawu soraan teh ya ulah man nah ulah gitu tapi la tak mana la tak mana asal aya monyong we la tak mana nah eta ngaranna ismam naon sababna pangna di kaidah imam hafaz da imam musajjan mah loba ismam teh sapertikeun ihdinas sirata ismam atawa wa widu atawa wa widu atawa wa kiula atawa siu ad jeung sajen-sajena ismam ismam anu sajen atawa aya deui sapertikeun dina mad ari disukun tingkah marfu anu tuntunna domah sapertikeun nasta'in kan menang tujuh jalan teh ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ismam bisa. Nu kadua aya imalah. Imalah cek hafaz dina surah Hud. Ari imalah teh naon atuh? Al imalah nyaeta tumailul fathati nahwa kasrah. Jadi naonnya antara patah nyondongkeun harkat patah kana kasrah. Lamun patah a lamun kasrah i tah berarti dicondongkeun. E berarti nya dicondongkeun. E lamun meles tak aya e aya e makana dina imalah teh kabagi dua aya imalah mahdoh aya imalah ghair mahdoh bahkan aya nyebut ketilu aya imalah mahdoh aya imalah ghair mahdoh aya imalah ben-ben naon ari ben-ben teh bayin wa bayin naon bayin wa bayin teh baina mahdoh wa baina ghair mahdoh maka imalah teh itu setiap imalah eta kana e nya aya nu kana e sapertikeun ieu
Bismillahi majreha. Langsung kena e imam majreha majreha. Nah, langsung kena e. Majre asalna majroha. Tapi di dieu mah diimalahkeun versi Imam Hampas mah. Maka macana teh kudu kumaha? Majreha majreha. Imalahna imalah mahdhof. Bismillahi majreha wa mursaha. Dinasa nama teu jadi sehat versi Imam Hafas. Kajaba versi Imam Sejen eta mah bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghfurur rahim. Garis bawahi kurang bahwa imalah teh nyaeta nyondongkeun dina harkat patah kana kasroh alias kana huruf e. Lamun di dieu, lamun contohna majreha sanajan imalah teh kabagi tilu, aya imalah madhdhof, ghair madhdhof, jeung ben-ben alias bagian wa bagian. Eta sok dipake ku qiraat-qiraat anu sejen. Ngartos? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.